أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعليه وسلم وعليه وسلم وعليه وسلم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Panjangkan umurna, barang sehat walafiat. Amin. Kasihan rezeki anser Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sanatan fi kulli amrin asir wa tarzuqna Bismillahirrahmanirrahim. Wa kama fi sayyidatina Fatimah. Wa kama jeung sakumaha di sayyidatina Fatimah dina marah. Sayyidatina Fatimah. Wa innaha makasnya nyana Fatimah. Ahdat ngahadiahkeun Siti Fatimah li abiha karamakna Sayyidah Fatimah. Nyaeta ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rogi faini ngahadiahkeun dua roti wa bid'ata lahmin jeung sapotong daging. Pitobakin dina nampan. Mugotiyin anu ditutupan. Farodda maka nolak
atau Nabi ngabalikeun sallallahu alaihi wasallam hamilat tobaki kanu mawa eta nampan wasohbahu jengka sahabatna hamilat tobak ila baitiha karompokna Sayyidatina Fatimah. Jadi Sayyidatina Fatimah ngahadiakeun dua roti jeung sapotong daging dina nampan anu ditutupan ku Kanjeng Rasul santos ditampi dibalikeun deui ka nu nyandakna. Ieu bawa deui ka rompokna Sayyidatina Fatimah kitu. Falamma jalasa mangka ketika duduk Nabi calik sallallahu alaihi wasallam wastaqarra jeung antam atawa Nabi tetep sallallahu alaihi wasallam majlisahu dina majlisna sallallahu alaihi wasallam di baitiha di rompokna Sayyidatina Fatimah. Qala ngadawuh Kanjeng Rasul, halumi kadie wahai Fatimah ya baniyah, halumi ya baniyah kadie wahai anak perempuanku. Maka syafat maka ngabuka eta Sayyidatina Fatimah anit tobaki tina nampan tadi. Faizan huwa maka aripek teh gitu. Ya, faizan huwa eta. Faizan huwa maka aripek teh. Eta sinampan tadi mamlukun tinuh hubzan kuroti walakman jeung kudagi. Faqala sallallahu alaihi wasallam maka ngadau sallallahu alaihi wasallam lahaka Sayyidatina Fatimah inni sanyanyana kaula laki ka anjen wahai Fatimah hadza ir khubzan walahman qalat ngadau eta Sayyidatina Fatimah wa ari ieu khubzan walahman min indillahi ti Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika Rasul eta calik terus digerokkeun Sayyidatina Fatimah terus dibuka ngabuka eta Sayyidatina Fatimah kana nampan pas dibuka jeung daging. Terus cek Kanjeng Rasul teh ari ieu di mana wahai Fatimah? Itu maksudnya. Dijawab ku Sayyidatina Fatimah ieu ti Allah subhanahu wa ta'ala. Innallaha sanyana Allah ya rezuku ngarizkian Allah subhanahu wa ta'ala man kajalma ya syahu nungersakun usaha Allah subhanahu wa ta'ala biwairi isab kalawan tanpa perhitungan dan kalawan tanpa perhitungan. Faqala sallallahu alaihi wasallam faqala alaihi salatu wasallam maka ngadau Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah allazi ja'alaka nutos ngajad allazi ja'alaki anutos ngajadikeun ka anjeun sabihata bi sayyidati nisa'i bani Israil sabihata bi sayyidati nisa'i bani Israil nyaruaan ka non tuana kata Nabi ratu na awewek Bani Israel nya eta saha Siti Maryam cuma jamaah terus ngumpulkeun saha alaih salatu wassalam Kanjeng Rasul alian ka Sayyidina Ali wal Hasana jeung Sayyidina Hasan wal Husain jeung Sayyidina Husain wa jami'a ahli baitihi jeung sakabeh ahli baitna keluargana alama kana perkara fi zalika tobaki dina eta nampan digerokeun kabehan fa akalu maka pada tuang atanapi imam eta sayidina Ali sayidina Hasan sayidina Husain jeung sadaya keluarga hatta syabahu sehingga pada kenyang sadayana wa baqiya jeung nyisa naon at-ta'amu eta kadaharan fa au sa'at maka ngajembarkeun Sayyidatina Fatimah bihi kana eta kadaharan atau toam ala jironiha ka tetangga-tetanggana santos cukup masih tersisa dibikeun ka tetanggana wa ing kana jeung lamun aya non al amru perkara
min awamil muslimina di awam najal majal muslim takhlison kalayan ikhlas atau bersih lahum kaeta awamil muslimin minal mihani tina cobaan wal makarihi jeng termasuk cobaan tadinya bahwa maka eta mihan maunatun nya eta maunah nisbah di Jawa di jalma awamah lamun kajadian itu ngarana maunah wa ingkana jeng lamun ayat min fasikin di jalma fasek fa ingkana maka lamun ayat ala tobakin dina eta nampan non muraduhu nudikahayanna fahuwa maka eta muraduh istidrojun eta ngarana istidroj lamun dina nampan ujung-ujung ayat non anu dipikahayan tapi ia jelemana fasek maka eta ngarana istidroj wa illa jeng lamun lain gitu fahuwa maka ari eta istidroj ngarana ihanatun ihana perhinaan di Allah ayah mukjizat ayah karomah ayah maunah ayah ihanah ihanah nyata keistimewaan atau perkara luar biasa anu dialami ujalma pasek atau kafir atau miskin eta ihanah kama fi musailimati sakumaha dina kejadian Musailimah di kasril lami dibaca kasroh lamna Musailimah fa innahu makasanya nyana fa innahu makasanya nyana Musailimah da'a manehna ngajak atau nabi ngundang atau nabi ngadoakeun gitu kana Allah eta si Musailimah li awaro kajal man pecah antasiro supaya jadi naon ainuhu matana eta jalma aurok ainu al auroka anu pecak sohihatan supaya cager kunaon begitu didoakan pasorot maka jadi eta ainuhu matana si ahwan tadi as sohihata anu masih bagus auroka malah jadi pecak saduana iya mati balik didoakan cager malah pecak saduana wabasoko wabah yang nyeduhan eta Musailimah fi bi'rin dina sumur ditajdada supaya tambah naon cainak tadi halawatan tambah amis manis naon ma'uha cainak eta bi'r fasorok maka jadi eta si cai sumur tadi milhan ujazan jadi asin seperti laut cai laut jadi menta nama ya Allah menta nama dina wiridana teh ieu cai supaya jadi amis diciduan ta ku si Musailimah kunaon tibalik jadi asin dasar wa masaha jeung usap eta si Musailimah ala rosiyati min kana sirah najal mayatim pasoro maka jadi eta sirah najal mayatim akro akro eta non eta jadi ongko diusap tapi doang ditoktrok gitu ya doang noktrok ini mereka tujuan usap wahadha jeng ariye peristiwa mu'akkadun memperkuat litak zibihi kana bohong na eta Musailimah zakaro nyebutkan dalika kana iye peristiwa kula usakabek na iye dalik saha asyaihul lakoni fi umdatil murid syekh lakoni dina kitab umdatul murid wa annahu sallallahu wa annahu alaihi salatu wassalam jinsanya nyana nabi sallallahu alaihi wassalam eta sadiqun nyata jalmanu bener di jami'a ima dina sakabeh perkara akhbaro nu ngabarkeun nabi bihi dina etama anillahi ta'ala ti Allah subhanahu wa ta'ala binas sirati yuk penjelasan
mak adalah di antara anak sirot gitu. Sirot tentang sirot gitu. Qala ngadauh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi fi tambihil ghafirin dina kitab tambihil ghafirin ani bani Mas'udin ti Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu annahu sa'nya nyana nabi qala ngadauh kanjeng nabi yuraddu bakal ditolak saha annasu manusia jami'an sakabehna atau nabi yaridu lamun yaridu ngalewat yaridu bakal ngalewat saha annasu manusia jami'an sakabehna as-sirata kana sirat wa wuruduhum jeung tempat lempang atau lewatna eta manusia kiamuhum nantungna eta si jalma-jalma haulan nari di sekitar neraka. Jadi sirat eta dibayangkeun lamun lembutna seperti buuk eta dibelah tujuh terus tajamna alabatan daripada silet eta lamun urang istilahna lempang eta napi diturunkeun ti langit terus ka bumi nah itu eta urang aya dina tajamna eta si siropea nyoroson saking kuletik-kuletikna tuma yamuruna kemudian pada lewat eta manusia ala siroti di atas sirot bi amalihim sesuai jeung amalna nah ya istilah cek abu ya mumu ya sesuai jeung amalna paminhum maka setengah tina manusia man aya jalma yamuru nu lewat eta siman mitlal barki seperti kilat wa minhum jeung setengah tina manusia man aya jalma yamuru anu lewat eta man kaadwil rajuli seperti Wa minhum jeung setengah tina manusia man aya jalma yamurru nu lewat dina sirat al-mustaqim mitla toiri seperti manuk hibar wa minhum jeung setengah tina manusia man aya jalma yamurru nu lewat dina sirat ka ajwadil ibili seperti lempang na onta pandumpang na onta teh goblah goblok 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 wa minhum jeung setengah tina manusia man aya jalma yamurru nu lewat dina sirat ka ajwadil rajuli seperti lempang na lalaki hatta inna akhirahum sehingga lamun akhirahum sehingga lamun akhirna eta jalma nya eta rajulun ka'adwir rijli seperti seperti lempang dina maksudnya lempang suku gitu ya lempang suku in hatta inna akhirahum sehingga lamun akhirna eta si jalma tadi rijlun nya eta suku yamurru nu lewat eta si rijlun ala mawdi'i ibhami qadamaihi di atas tempat ieu teh ibham denon ngaranna ieu curugnya curug kedua kakina atau kedua telapak kakina eta jalma jadi lamun lempang sia dipraktekeun di tangan ieu lempang teh kitu lae kumaha lempangna tangaranna kaadil rijli fayatakaffa'u bihi sirat fayatakaffa'u maka alon-alon atau goncang bisa
ya, goncang dihi kalawan eta si jalma naon asirat eta sirat aya payukal libuhu ngabalikeun eta sirat ka eta si jalma saking goncangna pan akhirna dibalik kitu tah muter. Nah muterna eta henteu bisa muter balik deui ka asal si jalmana murag ka neraka jahanam. Jadi lamun labuh tina sirat pasti murag ka neraka jahanam. Sebab di ujung sirat eta surga dihandapna ya, dihandap ya. Sirat eta neraka jahanam. Nah urang insyaallah berkah ngaji insyaallah seperti minimal seperti angin. Kilat eta minimal eta. Minimal. Tapi lamun teu ninggalkeun tadi teh hiji dina bulan puasa ngaji nu kadua na tarawih nu katiluna atuh shalawat ya insyaallah kalbarki. Sebab eta pahala tarawih teu putus teh dilumpuh selama puasa pahalana kalbarki seperti kilat. Nah, terus nu ngaji eta ge seperti kalbarki. Terus nu maca shalawat pahalana sarua kalbarki deui, berarti tiru kalbarki. Jadi sehingga lamun eta tiru perkara kurang dilakonan insyaallah hakul yakin deui insyaallah deui urang eta lewat dina surat kalbarki. Seperti kilat nyamber. Wasiratu jeung ari sirat eta haddu muzlakin atau muzallakin. Lancipna eta sirat seperti muzallakin eta di asah. Ka hadis saifi seperti lancipna eta pedang. Alaihi kana eta sirat haskun atawa iskun aya ieu duri ya, aya duri ka hiskil qotadi seperti duri di tangkal anu berduri. Naon tangkal anu berduri? Mawar. Salah eta adanya anu berduri apa eta. Tapi lamun anu terkenal mah anu engke peristiwa tentang Yahudi teh Bang ya. Anu Yahudi terus manehna Dajjal Gorkot. Gorkot. Nah, Gorkot lamun di Timur Tengah ngaranna Gorkot eta sadayana teu aya tempat kecuali juri tanggal eta. Nah, tanggal eta ayeuna keur ditanam ku Presiden Israel. Sebab eta yakin cek manehna nu bisa nolongan Yahudi ketika dibudak-budak ku kaum muslimin. Kitu pede manehna. Hampir sejuta ayeuna nutus ditanam eta pohon gorkot. Nah, pohon gorkot ieu hiji-hiji na tangkal nu teu deuk ngabejakeun. Ngabejakeun teh ari eta mah si Yahudi nyumput dina batu, batu ngomong. Muslim, ieu si Yahudi geus nyumput. Atuh budak dipaya. Ku muslim teh. Terus nyumput deui dina cai, atuh cai ngomong, kabeh ngaromong ngan si gorkot ieu teu deuk ngomong cicing bae, makana si gorkot ieu tangkal nu dilaknat. Tangkal nu dilaknat. Wa'ala hafiyati di sekitarna eta sirat malaikatun para malaikat ma'ahum beserta eta malaikat kalalibun min narin nya eta anjing-anjing serigala tina neraka. Coba bayangkeun masyaallah yakhtafuna bihan nas yakhtafuna nu nyamberan eta si kalalib teh nyamber eta si anjingna teh biha kalawan eta si sirat annasa ka manusia paman maka sasa jalma baina marin di antara nu leumpang najin aya nu salamet wa min baina makhdusin jeung di antara jalma aya deui anu gagaruk makhdusin eta khadas eta gagaruk tapi gagarukna eta laung gitu kan. Jadi saking launa nancep benang dagingna benang kajero eta ngaranna makhdus. Terus wa min baina makhdusin tapi najin sampai non selamat wa min baina makhdusin jeung aya deui anu lewat eta dina golongan jalma anu gagarukna hirumur sampai ka handap. Jadi doang bulu anu rosa teuna pinari dina neraka
Jadi manehna eta lewat teu bisa, tapi gagal di neraka. Atul atulna atul panas atul siksa kitu nya. Lain atul sembarangan. Wal malaikatu jeung ari eta malaikat yaquluna pada ngucap eta malaikat, Robbi ya Allah salim salim salamatkeun salamatkeun. Jadi ningali anu leumpang dina sirat eta didoakeun sebenarnya ku malaikat. Tapi pan nisbah di jalma anu loba dosa mah atuh doa tinggal doa kan. Atuh akhirna pada ngajumpali kana neraka jahanam. Wal mizani jeung tentang mizan timbangan. Walahu jeung ari eta mizan lisanun aya lisanan. Wa kafatanun jeung aya ieu naon kedua bibirna. Wa sifatuhu jeung sifatna eta mizan fil yadhmi atawa fil awni dina gedena misla tobaqis samawati saperti hamparan langit. Coba coba eta timbangan. Wal ardi jeung bumi diijikeun langit jeung bumi eta di saperti timbangan. Tujanu ditimbang pihi dina eta mizan naon al a'malu sakabeh amal bi qudratillah ta'ala kalawan kakawasaana Allah. Wasan ju yauma idin matakilu dzuri wal khardal tahqiqan li tamamil adli. Wasan ju sanju eta balasan bisa antawa naon sagala nanti ngaran nya balasan amal kurang sekecil apapun ya bahasa sonju yauma idzin dina eta poe mata kilul zuri saberatna rambetuk wal khardali jeung biji-bijian tahqiqan pasti nyata li tamamil adli karena sampurnana keadilan Allah. Waktu teraku jeng bakal di non di lemparkan pihi dina eta timbangan atau ditenden eta dina timbangan pihi sohaiful hasanati lembaran-lembaran kebaikan di suratin hasanah dina gambar atau bentuk anu sae pi kafatin nuri dina nanti teh ieu teh dilampar telapak tangan, telapak tangan cahaya. Terus mengerti? Faya kalu maka berat biha kalawan eta tim amal atau sahibul hasanat naon al mizanu timbangan ala qadri darajat biha menurut ukuran derajatna eta sohaibul hasanah indallahi ta'ala munggu Allah subhanahu wa ta'ala bifadlillahi ta'ala kalawan karunyana Allah ta'ala watutrohu jeng ditenden non sohaibu sayyati lembaran-lembaran amal buruk dikafati dulmati dina telapak anu poek payakhipu maka berat biha kalawan eta sohaibu sayyat naon al mizanu timbangan biadlillahi ta'ala kalawan keadilan Allah afada dzalikal ghazali fi risalatihi ia diterangkan ku Imam Ghazali dina kitab risalah. Wal haudhi jeung haud telaga ay haudhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tegasna telaga Nabi Muhammad yashrabu minum minhu tina eta telaga saha al mukminuna jalma-jalma mukmin qabla dukhulil jannati samemeh asup ka surga wa ba'da jawajis sirat santos ngalewatan sirat begitu lewat ka sirat salamat nah aya di dinya telaga telaga Kautsar ngaranna urang minum nah begitu minum sagelas teh urang disiapkeun di dinya ku jelma nu mukhalladun urang minum tos leungit kabeh dahana haus eta leungit kabeh teu hayang nanaon di teh minum tos pura puasa mah kana kajinya ya sakita mungkin sakita berarti ngiluan man sasa jalma
syariba anu minum etama minhu tina etahau surbatan sa tegukan la yadma'u maka mual haus ba'daha sa entos eta minum abadan salilahna iraduhu lebarna eta haum kanjeng rasul masih rota syahdin perjalanan sabulan ma'uhu jeng ari cayikna eta haum asyaddu bayadhan lebih putih minal labani jina susu wa'ahla jeng lewih amis minal asali tibatan madu haulu haulahu haulahu sekitarna eta si haum abarikun abarik eta gelas letik doang tadi teh cengkian cengkian semua kapal semua apa ada dan ujungnya sama lobana sejumlah bintang di langit coba ihi dina eta abarik miz maizaban ya maizaban maizaban eta terus ayah non ya eta tekoknya model-model teko gitu tapi teko biji tuan Yasobani minal kautsar Yasobani anu nyician eta maizaban minal kautsari tina telaga kautsar afada zalika nerangkeun kana ieu masalah saha Al-Ghazali Imam Al-Ghazali wa ghairu zalika jeung salian anu tadi min umuril akhirah tina perkara-perkara akhirat kal hisabi seperti hisab wa syafaati jeung syafaat-syafaat walahu jeung pikeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil kiamati dina kiamat syafaata syafaatun seueur syafaatna jadi kanjeng Rasul nu ngagaduhan syafaat-syafaat al ula nu pertama asyafaatul ulma nyaeta syafaat nu panggedena il fasli dina waktu dipisah-pisah baina ahlil mauqif di antara ahli mauqif anu eureun di padang mahsyar azaniyata nu kaduana iman dina masalah jalma istahaqqa nu berhak eta si jalma dukulan nari asup ka neraka fala yadkhuluha maka terjadi asup ka neraka kusafahat eta azalisa azalisatu anu katilu yang eta piman dina urusan jalma dakhala nu asup eta jalma annaro kana naraka wayakhrujuna maka kaluar eta jalma minha tina naraka atawa payukhrujuna dikaluarkeun eta jalma tina naraka kusapaan kanjeng Rasul ar-rabi'atu nu kaopat di jama'atin dina masalah jama'ah jama'ah ieu maksudna kelompok yadkhuluna anu pada asup eta si jamaah al jannata ka surga bigoiri hisabin kalawan tanpa hisab ieu ge meunang syafaat ti kanjeng rasul al khamisatu nu kalima fi rabbi darajatil jannati dina masalah kedudukan derajatna di surga eta ge dina syafaat rasul asadisatu nu kagenep iman dina masalah jalma mata nu maot eta jalma bil madinati nu maut di Madinah menang syafaat ki kanjeng rasul asabi'atu nu katujuh fi takhfifil adzabi dina masalah ngentengkeun ngaringankeun azab siksa min ammihi Abi Thalib nyaeta ti pamana Abi Thalib nah ieu mah khusus hak prerogatif Rasulullah nyapaatan mamangna nyaeta Abi Thalib atsaminatu anu kadalapan biman dina masalah jalma sholat nu maca sholawat eta jalma alaihi sallallahu alaihi wasallam ka kanjeng rasul nah eta hebat na maca sholawat jadi sampai di asupkeun dina ieu jalma nu bakal meunang syafaat udmat ti kanjeng rasul jalma nu dawam sholawat atas siatu nu kasalapan biman dina masalah jalma istawa anu sarua naon hasanatuhu kebaikan-kebaikana wasayiatuhu jeung kagorenganana fayadkhulu maka asup eta siman aljannata ka surga wa ahlul a'rafi jeung ahli kebaikan yadkhuluna nu asup eta ahlul a'raf
al jannata ka syurga bi syafa'atihi sallallahu alaihi wasallam kalawan syafa'atna rasul. Al asyratu nu ka 10 bi dukhuli ummatihi dina asubna umatna rasul. Al jannata ka syurga qoblal umami samemeh umat-umat nu lain. Begitu rasul teh dijadikan ku Allah sebagai jalma nu pangheulana asup ka surga, maka saur kanjeng rasul, ya Allah, umat kaula asupkeun ti heula ka surga. Wah, eta asup ti heula umatna taat, asup ti heula ka surga samemeh umat-umat nu lain. Al hadiyata asyrata anu ka 11 syafa'atuhu syafa'atna rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ahlil kabair pikeun ahli jalma nu loba dosa gede mina ummati tina umatna rasul. Eta ge engke bakal meunang syafaat ke anu husnul khotimah. Kadza fi nuzhatil majalis ieu disebutkeun dina kitab nuzhatul majalis. Wal barzakh jeung barzah. Alam barzah, ieu alam barzah eta alam kubur. Alam kubur eta masih alam dunia. Encan alam akhirat. Pemisah antara alam akhirat jeung alam dunia ngaranna barzah. Makana dina Al-Qur'an barzakhun teh aya eta anu misahkeun antara air tawar dengan air asin di laut. Eta aya kan hiji laut anu dipisah eta. Nah eta ngaranna barzah misah teh. Nah anu ayeuna tos marawat teh eta aya di mana? Eta masih aya di alam dunia. Ya, masih ada di alam dunia, tapi tos aya di pintu gerbang menuju akhirat. Gitu, pintu gerbang menuju akhirat, sebab deket. Aya di tengah-tengah, kadieu dunia kaluhur, terus kadieu akhirat. Jadi deketnya ke mana? Deketnya ke akhirat. Lain deket ke dunia. Sebab ke akhirat pasti, ke dunia memalai. Mana gitu. Anu mau teat. Wahua jeng ari eta barjah. Ma nya eta tempat baina dunia antara dunia wal akhirati jeung akhirat min waqtil mauti fina mimiti maut ilal ba'thi sampai kana batas dihudangkeun ti kubur paman maka sasa jalma mata nu maot eta jalma faqad dakhala maka sungguh-sungguh asup eta siman fil barjahi dina alam barjah afadahu mere paidah kana ieu keterangan saha ar-Romliyu Imam Romli wa hadza ma'tufun 'ala shirath thumma baina dzalika biqaulihi min su'alil malakaini dina pertanyaan dua malaikat mungkarin wa nakirin nyaeta ngaran mungkar jeung nakir wa huma jeung ari mungkar wa nakir muhibani sangat menakutkan hailani sarua eta menakutkan yak udani diuk eta si malaikat mungkar wa nakir yak udani ngadiukeun eta malaikat mungkar wa nakir al abda kana si hamba ti qoblihi dina kuburna sawian sawian eta diuksila gitu diuksila jadi begitu dikubur 7 lengkah urang kabeh nu di alam dunia teh balalik eta mungkar wa nakir datang kemudian lamun urang teh ahli ibadah malaikat ya gerudang ya gerudang begitu gerudang langsung urang teh nulis ya urang nulis dina kapan urang teh amal-amal ibadah urang selama hidup ditulis urang naon tulisna ieu mun dipake atahiyat lamun urang telok salat berarti bang kumaha catatan amal urang teu aya nulis na mangsina mangsina eta nu baseuh ku zikir gitu nulis dina kapan dibikeun ka malaikat. Ini tinggal cek malaikat teh ya, dibawa langsung amal teh. Ya. Nah, dibawa ke malaikat. Tetap pertanyaan teh ya, ditanya dengan kurang bisa ngajawab sebab dina proses menulis amal kurang pribadi kurang nyaho ya. Kurang teh nulis tah. Maka ieu sebenarnya kunaon atahiyat urang ieu ulah sampai goncang. Sebab lamun nulis goncang eta kan boleh. Gitu nya. Berobat pikir emong gitu tah. Nya eta goncang. Usahakeun bagus gitu nulis mah. Sebab dia pakai tet anteng ya. Nah, mangsina dia. Basehan dia cekannya dengan suatu ya, aku zikir. Supaya dia jadi mangsina dina pelembah ke mulis. Nah, nyata, amal ibadah kurang.
Orang atahiyat ya tegaskan illallah pandangan mata orang karena iya hari entos illallah pandangan orang mata orang arek pisah arek harap deh tina nawan tapi begitu illallah hadir sebab ketika nulis orang teh ketika tadi ditanya ke malaikat kira tulis nama dia dina kapan orang teh nempok karena curug orang gitu nah, nempok karena curug orang terus orang nulis nah kita mas santos santos beres hargina orang tahiyat iya ngacung nah itu tina nawan arek nempok harap deh ya. Zaruhin anu ngagaduhan ruh wajah salin jeng jasad jadi ruh dibalik gede ketika eta jasad urang ketika manusia eta maut kemudian beres di pandian nah eta si ruh dibalik gede wallah tiap balik deh ta si ruh aya di antara kulit jeng kapan jadi kapan pertama yang betul lembitan pertama terus kulit kan nah aya di dinya eta si ruh urang teh balik kadinya dina dadah balik didinya lamun urang teh tagian nempel mayit teh terus cek urang teh ih dia mah gitu dia mah goreng dia mah paeh jadi itu cek urang teh eta ngadenge jeruh na didinya cek dia gira bae dia bae ke paeh gitu teh ngadoakeun deui ka urang tapi lamun urang didoakeun hari teh ya Allah bukakeun ieu pintu langitna ya Allah kan geruhna si ieu makana Allahumma aftah abwaab as-samaa' li ruhihi li ruhiha bukakeun ya Allah lamun dibuka eta pintu langit eta si ruh berarti sampai ka Allah moal dibalangkeun deui tah sebab anu dibalangkeun teh anu teu sampai kana langit pertama begitu nyampe kana langit pertama karena bau si ruh teh dibalangkeun deui mebes sampai bumi anu pang dasar-dasarna eta ngaranna si jin neraka si jin di dunia samemeh di akhirat. Payas ala nahu maka payas ala nihi meureun kitu payas ala nih maka nanyaan eta si mungkar wa nakir kasih jalma tadi ari tauhid tentang tauhid war risalati jeung tentang risalahna nabi. Karena cek palurah tiap pertanyaan nana ayah nunanya kamar palurah bahwa bener tah ayah pertanyaan mungkar wa nakir ya tah di dia ternyata dijawab bahwa malaikat mungkar wa nakir bakar nanyaan kanu di kubur ya makanya perlu talqin talqin eta talqin tauhid ngabejaan tentang Allah kemudian tentang risalah nabi wa yakulani jeng nyarios eta si mungkar wa nakir lahu peta si jalma. Pertanyaan akhir, man rob buka saha pangeran anjeun. Coba pangeran ngeunaheunana ulah mah tos dibejaan ti heula. Jadi urang tinggal ngapalkeun aja. Ngapalkeun. Apalagi dijan buka haji. Eta hebatna anu gaduh sanad guru. Kieu eta? Jadi lamun ketika ditanya teh begitu tos urusan kana marobuka wa madiyuka terus wa ma nabiyuka kabeh beres eta pertanyaan lainna kieu kami mah nuturkeun guru kami si anu tinggal nyebutkeun kitu nah bisi ditanya malaikat bisa pul nya pan ayat aya riwayat eta hiji wali teh ya, galuh murid eta muridna begitu ditanya ku mungkar manakeun kami mah nuturkeun guru kami nu ngaran anu begitu si malaikat malaikat kan wow cek malaikat itu oh, hari nuturkan pasti benar nak iya mah ya encan ditanya dengan jawab gitu jadi ku saking sih ditanya ada gitu tapi salam mas nanya deh tuh nanya deh salam mas malam bisa ditanya di ku malaikat bisa bermain aja mau coba malaikat coba pan ayah bina dina bin tuh nyalahan dina bin tuh makan apa kalau jin nasab eta dininya eta nasab eta dininya sebelas umpamanya ya Pak Alek mana? Alek bin Anu bin Anu oh eta mah kan hiji sadunia jadi ya teh aya teh eta tapi lamun ieu mah Alek bin Dayok bin Kusnadi eta eta keun eta mah jelema hiji lamun tolong ngaji karena teh gaul bilang gitu tong balik suka aja sapaleun sapaleun.
Wa madinu kajeng naon agama maneh. Wa ma nabiyu kajeng saha nabi maneh. Wa huma jeng ari eta mungkar wa nakir. Fatanan al-kubra sebagai malaikat anu nyempitnah di kuburan. Wa su'aluhuma jeng pertanyaanana eta mungkar wa nakir. Awal fitnahin awal fitnah yang terjadi ba'dal mauti santos kematian. Jadi lamun urang teu seueur amal saena, ulah lain urang nu ngajawab, engke amal urang. Ya contohna tabarok. Lamun Al-Qur'anna sasaja mun dawang samemeh sare maca tabarok, maka tabarok nu bakal ngadebakna kana eta mungkarwana akhir, eta sumpahna. Sehingga cek eta tabarok teh ditanya keneh eta kunaengaran mungkarwana akhir. Laju ngajawab eta hirup teh hudang tungaran tabarok teh cek tabarok hay mungkar wa nakir maneh wawaniana nanya ka ieu jelema nu aya aing dina jero hateun kitu cek tabarok ya ieu aing mah ngajalankeun tugas cek mungkar wa nakir ieu bejakeun tadi ku kaul bejakeun cek tabarok lamun aing masih kana disiksa sebab aing aya dina jero hateuna ieu jelema masih kana keukeuh ditanya cek tabarok ya aing sumpah ulah di aku kalam Allah. Oh, bayang besar wah nih. Cik mungkar wan akhir aku langsung ciut, langsung lengit lompat mungkar wan akhir. Ya takut tabarok. Maka dawang kan sama mesare tabak tabarok sama mesare. Esok yo. Alhamdulillah. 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 Tabarok eta. Supaya urang eta bebas dina pertanyaan mungkar wan akhir tambah deui ya. Tapi iya mah khusus panjang teu gaji daripada pertanyaan ke urang teu bisa lebih mendingan nanya aja atuh bari deui Bang sare gitu. Jadi ya umpamana urang lain rek sare bae pas maghrib lah ya pas salat maghrib beres nanaon salse urang maca tabarok paling geungan 5 menit. Nah eta gitu. Sebenarnya medina keterangan anak rek care, tapi tenanam di kelak ulama nyata to sholat maghrib. Sekali baik sapoe sapeutingnya tepas maghrib. Jadi ketika urang di alam kubur mungkar wa nakir rek nanya nu ngajawab tabarok. Terus mana? Afada zalikal Ghazali ieu ge diterangkeun ku Imam Al-Ghazali. Nah Imam Al-Ghazali ieu naon loba ngariwayatkeun masalah-masalah anu pelik semacam-macam ieu. Ya pertanyaan mari istirahat ngopi sampai pigis be kopi itu. Haji punten ya. Kumaha tamat tamarok arek sare urang teu boga wudu. Laju nyekel eta teh nyekel urang. Akhirnya kan jaman tadi dengan HP tinggal dipoto kumaha lo cenah. Nyesal pak gitu. Nah, daripada nu henteu. Mungkin jurutan eta lumayan. Tapi eta pahalana sarwa bae gaji ya. Beda. Sana jangan bisa jeung alam bisa tengah. Oh, berarti ulah mikir ngalah dulu di rumah sajadah karek sarenya. Nah, mendingan maghrib. Hah? Mendingan maghrib ya. Pas maghrib teh salah sena naon urang bae beres diri dan anu lain maca tabarok. Seru mulai deui gitu kan. Jadi dia cara-cara yang salaman kita terus dibejaan bukan di Rasul saat barunya ulang. Tinggal ulang aja jalan itu dan ulang aja jalan. Kayak itu yang dosa itu banyak kejadian itu kan. Bisa bilang apa ya? Tante, terus mandi agar sombong aku semuanya. Ternyata dina Al-Qur'an eta nu bisa ngadepat ngan tabarok. Susah geus urang. Ini mah terus maghrib lah. Ari shalawat mah memang nutupan kan sakabehna. Manakala urang teu tabarok kana shalawat tutupan. Nah lebih gawat deui lamun tabarok ke dibaca gitu maksudnya. Lebih abdol, lebih gawat deui gitu. Bahkan saya saja mani ngadawang ke maca tabarok dina santo sholat maghrib ku Allah mual dibere pakir. Mual dibere pakir ku Allah. Artinya pakir eta loba kahayang loba kangabutuh dina ieu laju teu cukup bae. Eta ngaranana.
ada yang nyanyiin tuh. Tenang Tom, tenang. Woi. Mati. Ada teman nih. Pape. Ayo selesai. Tapi eta kadian manusia kan Dian. Ada di roh nak kadinya kan ini perjanjian eta. Kurang pas turun di dunia, kira. Nah, karena di dunia eta tadi tempat imtihan, ujian, maka mau awal lagi jangan aku mau ayat di dalam kitab Tabarok ya pakai ayat kedua Allah ngadamal hirup kata sebagai ngadamal kehidupan ya kalau matiang tawal kayata liyab luwakum ayyukum asad amara ayyukum asad amara asad pangbaru. Jadi ketika di alam arwah kata manusia kabeh amantu billah iman kau ada yang kekuatan Allah begitu dipindahkan ke alam rahim masih tak di alam rahim ke. Tapi begitu keluar ke alam dunia karena di dunia kita kadang dina proses produksina kurang ke kadang kalau pembacaan gitunya karena dina proses miun teh kurang itu Allahumma jannibna umpama nanti bismillah bismillah aja menega berubah kita kan di barna di barengan ku setan ngarijin anak-anak eta yang akhirnya pan eta si janin tea atau kepengaruhan bertabiatna ku sifatna setan begitu keluar datang keluar tea kan makanan dititah di adanan eta dalam rangka urang tea supaya mere peringatan deui bahwa maneh keur di alam arwah geus janji kudu ingatnya ya maneh kakara keluar ke alam dunia perjanjian maneh bahwa maneh ieu sebagai hamba Allah maneh kudu iman ka Allah itu perjanjian perjanjian anak maka diingatkan lewat adzan. Nah santos diperingatkan lamun ku urang henteu diteruskeun artinya beres bari di adzanan tapi teu diingetkeun deui ku urang teh atuh tetep engke na bakal nyasar keneh bae. Nah teruskeun deui engke didik ta waktu urang anak urang teh terus rada gede saeutik urang gede nyaho tentang Al-Qur'an, gede nyaho tentang pas tadi dia ajaran tentang Islam. Eta dalam rangka supaya ingat terus ka Allah karena perjanjian. Nah, kunaon di engke diayakeun alam non istilahna ieu dibangkitkeun yaumul ba'ats. Allah teh bakal diayakeun yaumul ba'ats. Poe dibangkitkeun urang teh di alam kubur. Jadi ketika ruh eta tos dibawa ka Allah teh tos dibawa. Nah, anu bagus eta atuh tadi teh ditempatkeun di tempat anu bagus, kemudian goreng dibalangkeun deui ka Allah teh. Nah, terus eta si ruh teh keur ditanya, "Ruh, dia ayeuna balik ka aing. Dia mau naon?" Allah teh, "Gusti, abdi nyandak anu, nyandak anu, nyandak anu, amal anu, amal anu, amal anu." Nah terus anu hiji deui mah anu goreng teh hari dia datang tadi mau naon teu nyandak naon Gusti abdi teh nyandak salat abdi teh nyandak puasa abdi teh nyandak ibadah abdi teh nyandak ngaji abdi teh nyandak shalawat dia tempat dia naon neraka gitu cek Allah teh tempat dia cilaka. Nah cek ruh teh ngomong kieu ka Allah Gusti mohon teu naon abdi teh tempatkeun di neraka sebab abdi seueur dosana sebab abdi teu ngajalankeun perintah Gusti tapi abdi nyuhunkeun bangkitkan abdi jeung jasa abdi. Nah maka ku Allah dijeun yaumil ba'ats gitu ya gara-gara ruh menta teh piraku abdi doang ya abdi ieu diciptakeun ku Gusti teh didamel ku Gusti suci awan lagi abdi ieu iman ka Gusti jadi abdi masalilana iman dan gara-gara ku Gusti diasupkeun kana barang dunia ieu kan kabeh hobina kana dunia mata kurang pan dipake nempok Quran sanggup ya hayangna nempok kanu bahenol bae pan kurang teh ngalirik beka dina mata teh urang laju leungeun urang dipake nyabak anu tarlas mah jembuk hayang nyabak anu hareupu anu halus anu herang pan janda ge lamun janda hauk mun urang embung hayang janda janda herang lamun kitu sika beda emang dunia kebun ieu teh jasad teh tina dunia ieu tina saripati makanan tina jengkol, tina putih, tina genjer, tina kangkung, iya urang teh awaknya iya tina saripatina jadi be jasad atuh ka hobina ge karena perkara dunia. Nah ruh iya perkara akhirat hobina karena perkara akhirat
begitu dihijikan jeung perkara dunia, ieu ruh terpengaruh. Aya ruh anu terpengaruh nuturkeun jasad, ayeuna ruh tidak berfungsi. Manehna teh ingkar ka Allah, manehna teh percaya ka Allah, aya anu iman ka Allah tapi maksiat bae. Nah, engke cek ruh teh kulah abdi hungkul nu nanggung Gusti, dina siksa Gusti abdi kudu babarengan jeung jasad anu ngakibatkeun abdi jadi disiksa ku Gusti. Maka diayakeun jeung moal mahdi. Wallahu a'lam bimuradih. Wallahu a'lam bishawab. Di malam ini pengajian sampai di sini dulu, mudah-mudahan bermanfaat. Dan kita lanjutkan dengan pertanyaan bebas, ngobrol bebas. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sekali lagi tidaklah keluar bulan Ramadan ini selesai kecuali semua yang ngaji ini oleh Allah dijadikan orang kaya semua. Amin. Amin. Ya Allah. Aku pun. Aku pun.